Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Jurewat silung Wijana maju dina rajang ngagunakeun jurus simpenan dibarenganku ngagunakeun ilmu pangenteng badan sapinuhna. Sauhyuk angin samaran panarajang beki tambah kuat nebak kana badan lawan. Tapi Wijana kaget geuni wae sabab sanajan geus kagunakeun ilmu pangenteng badan sapinuhna, tetela aceng jeprut masih tetap bisa ngimbangan kecepatan panarajang nu jadi lawan. Jirim aceng jeprut jujur relatan tibeda tika langkang di antara sabetan jeng samaran pedang lawan. Mangsa nyingkahan panarajang pundah pindah tempat. Kecepatan gerakan anak lebih cepat tibatan panarajang lawan. Sauhyuk jurelat plos. Sauhyuk jurelat plos. Dua kali panarajang Wijana anu patut tutur taya anu bisa kena kena sasaran sabab Jirim aceng jeprut kaburung ajerat pina tempat. Wijana jadi beki panasaran harita ngacurat dinyusut tepusku panarajang susulan muruk anu jadi lawan anu geus pindah tempat. Aceng jeprut narobah cara tarungna tenyingkahan panarajang lawan tapi ngabendung nakis pedang lawan. Sanajan Wijana secara ngadadak parobah tata gerak arah sasaran panarajangna, tapi parobahan tata gerakan anak bisa dibaca ku aceng jeprut. Sau hiuk siut hiutang, hiuk siutang. Dua kali bantrokan pedang naga langit jeng senjata regang garing nu digunakan ku aceng jeprut hari terlalu mangsung. Jari jeg Wijana ngajari jeg deui ka tukang balukar pedang nebantuk jeng senjata regang garing lawan. Sedengken aceng jeprut bayi nakis pedang lawan harita ngagajeleng kagi gerin badan lawan bari ngalakukeun panarajang balasan. Senjata regang garingna ngarah kana beuheung lawan. Wijana gancang jingkrak bari pedangna nakis senjata regang garing dibarengan ku suku katuhuna ngasupkeun tajongan kanu jadi lawan geus teu sempat disingkahan ku aceng jeprut. Jari jeg siut datang panarajang aceng jeprut cingkrak yukang pedang ngabendung panarajang lawan. Disusul ku tajongan Wijana kana iga burung lawan setiuk jiga kesana. Iga benang ku serang nyari ajir si ingin tesin ku sasa blok siga tesin anjing kali-kali tesin kejejak iga deh aceng jeprut ngagerunaan kan nyeri baring ada ligdeg menurut katukang. Samemeh aceng jeprut mancu kentang tunganana harita Wijana ngegentak luncat nyusul tepus ku panarajang susulan. Porokaya aceng jeprut gere ngarti demi harap kabeulangan diku panarajang lawan. Samemeh panarajang susulan kena kana sasaran aceng jeprut kacuewat luncat dina jarak anu rada anggang. Sumuk hiucuewat cedung celagedeg aceng jeprut mancuh dina tangtunganana. Wijana ge harita mancuh dina tangtunganana. Kagetan iwe Wijana ningali daya tahan aceng jeprut anu geus kabeunangan ku panarajangna sabab harita katingali aceng jeprut kan sumengire sakeudeung harita geus bisa nyarita deui bari seuri.
terbukti kan anjir. Terus terang tajongan wijana bisa kena karena sasaran, tapi ternyata masih kurang kuat sih panerajangna, bener tuh. Kabuktian si Aceng sokur sakit ngerasakin kan nyeri dina iga burungna, bener tuh. Masih aja panerajang lebih kuat kan, eh? Cobaan dong, sahanunya ho bisa ngabunuhkan si Aceng jeprut anu tesin kusasa, bener tuh. Wah, puang saat sia, sedang jaga kehen. Si lain bener-bener ngeselkeun. Ngagunakeun ilmu silat tanah haon sareng tajang jeprut. Aing asa teu percaya si lain ngadadak teu boga kamampuan saperti kieu. Alah, masih tetep bingung kan? Ya kan? Terus terang si Aceng tadi mah ngahaja papayahan anjir. Di mana-mana nu jago mah sok papayahan heula anjir. Terus terang keur mimiti mah ya itu tadi. Tarungna ku si Aceng teu dinyakeun tadi mah. Ari geus dinyakeun mah ternyata wijana anu kesel jeung bingung juga kan. Bisi masih kena penasaran, si Aceng masih kena balik kesempatan wijana. Wijana akhirna manangtukeun sikap napi keun ngagunakeun jurus pamungkas ilmu silat Salaka Bajra. Sabab geus aya dipilihan da puguh sakabeh jurus kasup jurus simpenan geus digunakeun, tapi masih kena tacan mampu bisa ngungkulan nu jadi lawan. Wijana ngawangun pasangan jurus pamungkasna, Aceng jeprut musirkeun perhatianana kana jadi lawan betus nyarita. Akhirna jadi kenyataan kan? Hah? Diserang Wijana akhirna mah geus teu boga dipilihan kan? Kajabati ngagunakeun jurus pamungkas. Bener teu? Geus rang geus Aceng mah anjir, teu kagunakeun jurus pamungkas teu jadi masalah lah. Sok lah, kadah ku aing anjir. Sabab geus Aceng jeprut mah tetep anjir dari dulu sampai sekarang teu sieun ku sasaha. Terbukti kan? Wijana musrikeun kakuatan tenaga lapisanana. Ngagunakeun kekuatan tenaga lapisan nu sapinuhna kana sapasang leungeuna. Eta kekuatan tenaga lapisan bakal marengan kana panarajangna. Semua nu ngageleter sapasang leungeun Wijana musirkeun panetepna kana jadi lawan betus nyarita. Urang anggeuskeun sia tarungna Aceng jeprut, kurang ajar. Dewek atawa si lain anu bakal kasore jajatin sabangsa hayam. Urang ajar nya capek geus sama kajeng bangsa tanya komo di dia si sukang berkosa itik. Goblok sia nya capek geus tamas ya. Jurus pamungkas Salaka Bajra. Lewat cilung kalayang Wijana ngalayang tenapakana lemah. Sedengkeun Aceng jeprut ke harita ngacelat terus ngalayang mapak datangna panarajang lawan. Dina kayaan pada tenapakana lemah harita pedang naga langit nu digunakeun ku Wijana nyabet kana beuheung lawan. Aceng jeprut lagi bagian badana kagigil bayna kesebetan pedang lawan ku senjata regang garingna. Sokhyuk kibak siut cingkang. Meh bareng jeng senjata regang garing nakis pedang lawan. Harita marengan gerakan nakis pedang lawan. Panrajang dengan kenca Aceng jeprut ngerah kana dada lawan. Sokhyuk. Tapi Wijana gerikat nyabatkan pedang na ngerah kana dengan kenca lawan. Aceng jeprut nalik panerajang lengan kencana. Hiuk san! Kajadian seterusnya Aceng jeprut ngelakukan gerakan cepat nakaran turut di luar dugaan lawan. Senjata regang garing dina cekelan lengan katuhuna ngehantem kana dada lawan. Kesempet bisa disingkahan ku Wijana. Syuk-syuk! Cebrakus! Dituturkan ku sabetan tuur Aceng jeprut nunyel kana beuteung lawan. Sedek!
Dodo betul aing beulang adil. Oh, ulah ajar sabangsa kayam. Anjir. Kenyang kasih cincin perut. Wijana ngagerunahan ka nyeri, badanna ngajengkang leab ka tukang, ngalayang turun ka handap. Kalayang, tapi Wijana teu nepikeun ka terus rubuh ngagedebut. Sabab masih sempat ngagibegeun badanna, sirahna jadi anu ka handap, teu beda ti anu keur terjun we. Saterusna tungtung pedang naga langit leuwih ti heula nancleb kana taneuh. Waktu napa kana lemah kayaan Wijana deku bari leungeun katuna masih nyekelan pedangna. Kalayang, Aceng Jeprut ngalayang turun ka handap. Cirik napak dina lemah. Wijana ngatureng hapa napasna. Karasa tina sela-sela jul bibirna aya nu ngalai getih haneut keneh. Sedengkeun Aceng Jeprut anu mancu dina tangtunganna ti tatade ge sabenerna mah kebeku rasa kakaget. Banget ngarti naon sababna jadi boga kamampuan ilmu silat anu hebat nepikeun kabisa gungkulan ilmu silat Tawijana. Bari musilkeun perhatianna ka Aceng Jeprut, harita Wijana anu ngarasa hanjeul jeung amek meh teu bisa narima kana eta kanyataan. Wijana ngomong dina jero hatena. Kenyataan anu meh teu bisa dipercaya ku aing geus meuyeuh. Bener-bener teu ngarti aing. Bisa kasoran ini jajatan ku mangkulu kawasiat yang Jeprut. Bunda aing keukeuh neruskeun ieu tarung. Tetep moal aya parobahan naon-naon. Sanajan lain tatu di jero anu beurat. Pangaruh tadi panalajang lawan. Tapi bisa dipastikan mun tarung tetep diteruskeun. Aing bisa wae terus ditandasa ku si Aceng Jeprut. Aing mending keneh mulihkeun heula tanaga we. Geus kitu mah mending neruskeun dilampah we ka talaga warna. Wijana cengkat nangtung lalaunan. Sedengkeun Aceng Jeprut anu merhatikeun ka aya nu jadi lawan harita tos nyarita. Jerang terbukti kan? Terbukti kan? Wijana geus upaya satakar kebek ngatelukeun sakabeh kamampuan diri. Tetep si Aceng anu di atas angin. Bener teu? Ini bukti kan? Real. Nyata dong. Terus rangun masih ya tetap rek leuwihkeun tarung. Is okay. Si Aceng bisa wae ngalakukeun tindakan kejam. Nandasa kana jadi lawan. Bener teu? Anjir bener aing mah. Si Aceng lain yang sieunan. Suwer aing mah anjir. Sakali-kali lah nandasa lawan. Bener teu? Keur ngabuktikeun si Aceng Jeprut teh sieun ku sasaha. Dengan syukur omong kosong anjir. Lain sungai sengir ngomong atuh si Aceng jana. Wijana sanajan karap hati mah masih kene panasaran hayang bisa ngabina salawan, tapi Wijana ge bisa ngarti kana kanyataan nu keur karandapan ku dirina. Kangaranan geus ngagunakeun jurus pamungkas salaka bajra bisa diungkulan lawan. Jelas dirina anu kasoran eleh jajaten ku lawan. Wijana maksakeun maneh nyarita bari ngasupkeun pedang naga langit kana sarangkana nu ngadaplok dina tonggongna. Dina penting ieu silaing bisa unggul perut euy. Tapi dina sejen waktu jeung kasempatan dengekeun perut dewek bakal balitungan deui sia. Aslina aing mah perut di mana engke panggih deui bisa dipastikeun silaing binasa ku leungeun dewek saperut. Pulpak-pulput sia teh. Jadi rupanya masih penasaran kan? Mani penasaran kan? Geus serang keur si Aceng mah rek terus dendam oge is oke lah. Is oke. Teu masalah bener teh. Yang penting geus terbukti kan? Terbukti kan? Si Aceng yang unggul hari ini. Dan kapanpun juga kalau ketemu lagi is oke lah. Di si hareupan ku Aceng Jeprut mah anjir. Tu serang tu kudu uncam-ancam segala rupa ka si Aceng mah anjir. Rekapan pun juga is okay. Dek di mana wae is okay. Bisa yang nyeluskeun balitungan jeung si Aceng mah. Pasti dilayani ku si Aceng mah. Soalnya udah pada tahu sih Aceng Jeprut ini teu sieun bisa saha anjir. Bener teh? Bener teh? Terbukti kan? Kumaha si laing wae eta mah dewek can mutlak eureuh jajaten saperut.
anu mataknya di mana ditaruh, dijamin sapat siapa beheng si lain teprut. Ah, ngomong saya indah edewes ya, si tukang merkosaitik. Curilat, curung, curung. Wijana tak curilat tinggalkan tempat. Aceng jeprut masih ngajanteng nangtung bari hatikan kelebah jerelatna jirim Wijana. Dina kayaan kerkitu Aceng jeprut jadi ngerasa atau ngarenjag asa kagebah waktu ngadenge surawewe digigirin belah katuhunana. Barang direte tela eta jirim anu datang tekanya huanteh jawara wanita si cadar beri. Kula tadi ngahaja tenemong kendiri. Ngambandungan kajadian anu keur mangsung mangsa Aceng ijen jajaten ngayunan Wijana. Tapi waktu ningali Aceng kadise, malah rek ditanda sakulawan, kula asa teu mikeun. Aceng anu ngabela Jaka Wanara kudu aja binasa ku Wijana. Ahina kula ngagunakeun ilmu pamindah aji. Sabagian kakuatan cing kamampuan ilmu silat anu aya dina diri kula bisa digunakeun ku Aceng. Nyatana pikeun ngungkulan anu jadi lawan. Aceng jeprut jadi ngarti ayeuna mah. Naon sababna tadi waktu dina kayaan keur ka dese ngarasakeun ayeuna geteran anu aneh kana mun-munan terus ngarambah kana sakujur badana. Anu saterusna manehna ngadadak jadi boga kakuatan jeung kemampuan ilmu silat anu mampu dipake ngungkulan ilmu silat Tawijana. Kahudang deui ingetan Aceng jeprut kana kajadian waktu ka tukang mangsa Jaka Wanara jeung Aceng jeprut ngayunan Anjali Putri Sakti ti Singosari tea ditulungan ku si cadar beureum. Aceng jeprut tetep ka si cadar beureum baritus nyarita. Jelang tadi Aceng sebenarnya mah ngarasa aneh juga sih jeung teu ngarti bener teu. Sabab Aceng tadi ngedak jadi boga kekuatan jeung kemampuan ilmu silat anu hebat. Terang Acengnya tadi boga pamikiran pasina oge aya anu ngabantu ka Aceng, bener teu? Ayeuna terbukti kan? Anu geus ngabantu ka Aceng teh jawara wanita si cadar beureum. Alah terang Aceng sok sanajan teu sieun ku sasaha tapi mun teu dibantu ku si cadar beureum aya bakal binasa ku si Wijana, bener teu? Terserang Aceng jeung Jaka Wanara geus dibantu ditulungan deui ku Nyai Cadar Beureum seperti dina waktu keur ka tukang tea ngayunan Anjali si Putri Sakti ti Singosari tea. Bener teu? Terserang Aceng menuhunkan lah. Menuhunkan pisan kana bantuanana. Kula memang geus sakuduna ngabantu. Sabab Jaka Wanara tacan pulih ka ayanana. Sabab lumangsungna engke kajadian di tempat anu bakal dituju nya eta Talaga Warna. Di eta tempat Jaka Wanara kudu mampu ngungkulan para jago jeung jawara anu daratang. Kadatanganna tayalian ti hayang meunangkeun mustika Tirta Talaga Warna. Eta mustika teh bakal direbutan di antara para jago jeung jawara ka asup Jaka Wanara. Ngan kula ayeuna rek amanat ngejakeun ka Jaka Wanara. Pikeun meunangkeun eta mustika kawilang teu gampang. Jaka Wanara teu cukup ku ngandalkeun kana kakuatan cing kamampuan ilmu silatna. Tapi kudu bisa ngagunakeun kakuatan batin. Sabab iwalti ku puncakna kakuatan batin, kakuatan gaib anu ngajaga eta mustika bisa diimbanganana. Eta anu kudu diperhatikeun ku Jaka Wanara. Kumaha arti ku Aceng? Ya, jurang engke eta manat pasti ku Aceng bakal ditepikeun lah ka Jaka Wanara. Kaja Kawanara, bener teu? Terus terang mun ke bakal kitu kajadianna di Talaga Warna, sakumaha nu dicaritakeun ku Nyai Cadar Beureum, jelas kaya nu bakal disinghareupan teh termasuk berat oge sih, bener teu? Terus terang Jaka Wanara ge cantang tu bisa menangkeun eta mustika, bener teu? Memang bener ku lagi can bisa mastikeun ngeunaan masalah eta mah. Ngan anu jelas mun eta mustika nepikeun ka beunang ku jago jeung jawara ti golongan jahat. Mangka kakuatan tuah kasaktian eta mustika tangtu bakal disalahgunakeun pikeun ngalakukeun tindak kajahatan.
Eta anu bakal ngabayakeun keur kahirupan jalma loba. Ya, ya, mudah-mudahan we ku Jaka Wanara bisa karti ngeunaan anu dimaksud ku deuri kula. Ngeunaan puncakna kakuatan batin teh. Ulah nepikeun ka eta mustika teh beunang ku jago atawa jawara ti golongan jahat. Kula teh bisa teh bisa ila ide dia ye nya. Omat ya omat. Omat amanat ti diri kula kudu ditepikeun ka Jaka Wanara. Tapi eta nu rubuh teh inget ti bumi alam kudu dipulihkeun heula kasadaranana. Si cadara beureum mencet harita muru ka tempatna Ki Mandula anu ngagoler teu inget di bumi alam. Si cadar beureum mencet inung suku Ki Mandula anu beulah kenca. Ngerjat suku Ki Mandula anu beulah kenca. Saterusna Ki Mandula ngulisik sadar. Bareng jeung risikna Ki Mandula, harita si cadar beureum ngan sacerak geus ngilus ninggalkeun eta patempatan. Sanggeusna pulih kasadaranna Ki Mandula harita ku Aceng Jeprutus dijelaskeun ngeunaan kajadian anu lumangsung sanggeusna Ki Mandula dirubuhkeun ku Wijana. Sanggeusna meunang katerangan ti Aceng Jeprut yen Wijana teh bisa diungkulan ku Aceng Jeprut lantaran meunang bantuan ti jawara wanita si cadar beureum. Harita Ki Mandula jadi ngarasa bahagia hatena. Sabab dina peuting harita tenepikeun ka aya Rajapati. Jadi korban kekejaman Wijana. Waktu arasup ka Jol Imah boh Ki Mandula kitu di Aceng Jeprut can aya anu nyaon mun anjar wangi geus nekan lunta ninggalkeun pilemburan rek neangan laratan prayoga jajaka anu dipikat cintana. Lantaran geus karasa capek malah boga pamikiran anjar wangi aya di jero kamarna. Harita Ki Mandula jeung Aceng Jeprut terus salare. Dina poe isukna Ki Mandula jeung Aceng Jeprut kitu di Jaka Wanara anu geus pulih kaayanana, harita jadi karageteun sanggeusna ditingali ku Ki Mandula ka jero kamarna anjar wangi. Kaayana harita jadi karageteun. Sanggeusna ditinggali ku Ki Mandula ka jero kamarna anjar wangi bet teu kasampak. Ki Mandula terus ditahan jalma nu dipercayana sinandangan anjar wangi ka pancuran jeung katampian. Jalma nu titah waktu geus datang nyaritakeun waleh teu ningali anjar wangi. Harita jadi ngariung tiluan ngabahas ngeunaan kaayaan anjar wangi. Dina eta kasempetan akhirna mah ku Aceng Jeprut terus dicaritakeun ngeunaan caritan anjar wangi waktu ngebrehkeun ngeunaan Bang Baluh hatena ka Aceng Jeprut. Sakur anu dicaritakeun ku anjar wangi harita ku Aceng Jeprut ditepikeun. Ki Mandula jeung Jaka Wanara ngabandungan pinuh perhatian kana guaran caritana Aceng Jeprut. Sanggeusna ngarasa cukup mereka teranganna harita Aceng Jeprut mungkas guaran caritanana. Terus terang kitu tah Bang Baluh hate nyimas anjar nu dicaritakeun ku Aceng teh bener teh. Terus terang ceuk pamikiran Aceng mah sigana nyimas anjar teh tadi peuting indi tanpa pamit ngaleos tanpa permios sabab dina poe ieu kan rendengan jeung Jaka kitu nya bener teh. Ki Mandula narik napas panjang. Aya perasaan hanjeuluh jeung amek pabaur jeung rasa salempang kana kaya nu jadi anak. Sasat panoja geulis rupa kumaha mun nepikeun kangarandapan kajadian anu teu dipihareup tumiba ka dirina. Aduh. Kumaha atuh jadi kieu geuningan di anak kula teh Jang Jaka? Kalakah jadi neka saperti kitu anjar wangi teh? Kangaranan pangawak awewe komo Iwan Noja anu geulis rupa Jang Tuna oge bakal jadi bahan perhatian ke jalma jahat mah Jang Jaka. Malah kula jadi jalir tina janji ieu mah cidra tina subaya. Jaka Wanara anu geus pulih kaayanana harita neuteup ka Ki Mandula weutus nyarita. Kuayana ieu kajadian
Ker abdi ge memang milu prihatin ieu teh Ki. Atuh ngeunaan naon anu tos dirancang ngeunaan bolehna acara. Abdi rendengan jeung Dimas Anjar. Eta teu ngandung harti Ki Mandula anu jadi janji. Tapi urang memang henteu terang kana kayaan perasaan anu Dimas Anjar kitu Ki. Mun dina nya ana oge Dimas Anjar henteu lunta. Dina harti masih aya di dieu. Tapi abdi terang kana kayaan Bang Baluhatena. Jelas abdi ge bakal nolak kana kaputusan Ti Ki Mandula. Tumalejeng ieu kaayaan, ieu urang kudu pada-pada upaya neangan laratanan Dimas Anjar. Ya, kangaranan wanoja geulis rupa lumampah sasoranganna, jelas bakal ngabayakeun kana kasalametan dirina. Kitu apan Kang Acengnya? Ya, terus terang memang eta pisan sih nu dislampangkeun ku urang mah. Nara teh. Terus terang teu seutik jago jeung jawara nu ti golongan jahat anu keur makalangan di dunia kajawaraan parang panggil jeung Dimas Anjar pasti nang oge langsung boga pamikiran jahat. Nara teh. Katarik ku kagelisanana. Terus terang kudu gerak cepat ieu mah. Urang kudu upaya yang ngalaratanan Dimas Anjar. Malah Aceng jeung Jakage ya bari sakali lumampah ka Talaga Warna sanu nyaho lah bakal wangihan Dimas Anjar wangi. Bener teu? Mun nepikeun ka panggih mah ya dijajakeun ku Aceng ka dieu. Bener teu? Ki Mandula narik napas panjang deui semu anu ngarahu. Puguh teu nyangka mun anu jadi anak bakal ngalakukeun tindakan anu nekat saperti kitu. Ya kula nganuhunkeun aduari kitu mah ka Jaka kitu di Jang Aceng. Alah, nu diharepkeun mah mudah-mudahan we si Nyai bisa sagancangna panggih deui. Memang kula rumasa. Rumasa kula saukur mentingkeun karep ka hayang sorangan. Teu bisa neuleuman perasaan jadi anak. Ari sugan teh geus teu ingetan ka si Prayoga. Si mana horeng anak kula masih kena tetep mikat cinta ka eta Jajaka. Jaka Wanara jeung Aceng Jeprut lantaran rek nuliskeun dilampah ka Talaga Warna, kitu deui Ki Mandula gerek ngayakeun riungan dadakan jeung para warga katut murid paguron. Ngabadamikeun ngeunaan upaya neang ngalaratan Anjar Wangi anu dukating ka mana tujuanana. Geus itu mah Jaka Wanara jeung Aceng Jeprut terus lumampah. Dina sajroning lumampah, ku Aceng Jeprut dicaritakeun ngeunaan kajadian penting tadi. Urang tinggalkeun heula Jaka Wanara jeung Aceng Jeprut. Bareng jeung lumakuna waktu, wanci kaburangnakeun di paguron Tapak Nagasakti Ki Hambaraka anu tadi isuk-isuk karek balik sanggeusna leureuh sakeudeung. Wanci kaburangnakeun datang ka tempat Kuntara latihan jurus. Di jero saung leutik paranti tempat Ki Hambaraka merhatikeun Kuntara mun keur latihan jurus. Kuntara kapaksa ngeureunkeun heula latihan jurusna sabab Ki Hambaraka ngekehan ngajakan ngobrol. Ki Hambaraka anu harita keur cumarita. Amoy. Kumaha sih aing? Henteu nepi kaceplosan euy. Ngabocorkeun ngeunaan rahasia teh. Ka si Ningtin pamajikan dewek Sargun euy. Amoy. Mangga deh si aing tong coba-coba hianat kana jadi guru Sargun. Pepeg sia ku aing. Amoy. Sabab mun si aing wani hianat paduliting anu jadi murid. Ku dewe geus moal dibari ampun sia. Allah, tenang, pangeresa tenang, tenang, tenang. Wonten ye. Ulah kagungan emutan saperti kitu pangeresa. Margi abdi pan pangeresa ge tos janji. Tong boroning ngabocorkeun Rusia pangeresa. Tutami ka garwa dalah inung suku palibasana ku abdi teu dibejaan pangeresa. Janten punten ye kacida lepatna saupamina pangeresa dugikeun kacuriga kada di abdi kitu pangeresa.
Apa ya? Oh, nyawa jarwe, mau nyawa nyata gitu, tesar gue. Tapi tadi isu-isu waktu dewek balik, sikap yang ceritaan gitu di pasemuan si Entin, oi. Apa yang apa? Hati nasi Entin itu memang kecurigaan ke dewek, oi. Kepunten ya, pangarsa. Kumaha laras Anting jeung Dewi Angrum kalah geteun pangintenya di tepangan ku pangersa. Amin. Nyaho atuh kalah geteun sargun oi. Kakage tuh dibarengan ku kasono. Ditinggalkeun sababar waktu teh beuki dalam pluh oi. Duh. Udah, awe ke bisa ngerasakeun. Kumaha kahayaan si laras jeung si Dewi? Anu sawah nagaring ku lila ku aing teu kasebor. Ledot ku aing. Oh, lagi lila di naon teh teu lila teu dicebor ku dewek sargun. Kada geutun si Laras jeung si Dewi ningali koko dewek dua anak engkong euy, Gun. Tapi dari keur nyebor sawah si Laras jeung si Dewi mah lain ku kokot, bener teu? Amoy. Oh, silahkan dia pasti ngerti maksud caitan dewek, Sargun. Ya, ngerti satu pangersa. Oh, sungun udah manjating ku halu mak itu pangersa. Punten ima, oyong terang we. Kumaha itu laras jeng dewi. Terus dicebor ku pangersa mau jantan caleng harpas na ogenya. Ya, ima pengen tahu aja sih. Nyaho, atuh si laras jeng si dewi langsung caleng har, Sargun. Kawasan untuk apa sering maka dewek? Polosnya juga makin bikang mah nya ge dewek leuwih kolot di sirahin tapi ngeunaan ngajebeukeun mah dewek leuwih pangalaman sagun. Amoy. Aduh suwun memang leres ngeunaan masalah eta mah pangersa pangersa langkung pangalaman namung punten ye pangersa abdi mah kajurung kurasa panasaran ieu teh itu ge punten sanes langsang kumawan tuntun maros kenaan orok lalaki sumuhun putra pangersa gitu narik nanyakan perkara naon gitu kenaan orok anak dewek sargun si kan sok jelaskan ke dewek amoe kumah maksud cilain teh iya punten ya sanes pancang sul abdiga gitu pangersa anu bari caroskin kenaan eta orok sumuhun putra pangersa dugikeun ka ayeuna teu acan dipasihan keneh jenengan. Namung punten kumawan terus kitu pangersa. Ieu mah kajurung kurasa panasaran we kitu pangersa. Sareng punten pangersa diperhatikeun ku abdi eta putra pangersa teh ti dinten ka dinten kulit pameunteuna bet benten janten semua anu hawuk kitu pangersa. Kumaha? Hawuk. Ari kulit badan mah teu aya parobihan. Jantan rada aneh oke ke abdi mah kitu pangersa. Si lain jegodo kage sargun. Anak dewek kakarek semu hawuk. Engke mah kulit beungeutna bakal bener-bener jadi hawuk. Bisa dibayangkeun ku si lain. Sangarna anak dewek sargun euy. Beungeutna hawuk kuntuna sihungan nolol kaluar. Panon balotot semua nuhurung. Anu maka kita orang ku dewek diberi ngaran si jagal hawuk sagun si jagal hawuk si jagal hawuk eh. Kakarek jadi budak lelaki rumah jage dunya kajawaraan bakal genyong genyong sagun amal ya sabar setiap anu wanita rung jeng manehna bakal dijagal nyawa na alias dimodaran waduh ke punten punten heula pangersa ieu. Ayah nulangkung telite diperhatikan ku abdi kawilang aneh itu bersa kawilang aneh itu orok teh muhun si jagal hawuk buat asap terik ngegedian anak itu bersa punten ya kaitan mahi wow dibanding sarang orok anu sejen mah amai alabah dinya kehebatan anak dewek si jagal hawuk teh sergun. Si lain kegodo aneh sabab anak dewek digayuh ku kekuatan gaib sang ratu siluman bagu euy. Mangga sia.
Omong salah ngabahas masalah anak dewek Mas Argun. Ya kumaha ya kok dewek ya dua anak piraku rek terus kengkong saidana ya ke? Piraku can wae aya nu datang geuningan. Tapi ahli tulang teh Sargun. Dewek geus kaluman. Jadi nanti mah euy. Allah tenang heula. Lain tenang sia teh. Mun tenang heula we mugi kauninga pangeresa. Kuabdi kamari tos dibujeng di tepungan di jauh-jauh mak lu ditugaskan milarian tabib ahli tulang teh. Sabab ditambihan deui jalmi kanggo milarian tabib ahli tulang teh gitu pangeresa. Janten punten we pangeresa ulah kapalang sabar. Margi abdi ge. Tiasa ngartos kana kaayaan pangeresa anu tangtosna oge bakal ngarumas. Punten sanestu marhatoskeun kana kaayaan pangeresa. Margi upaya mah da tos dilakukeun pangeresa. Guntara siga anu nya we dina nyaritana. Anu sok padahal mah jalma-jalma anu dititah neangan tabib ahli tulang teh geus dibejaan teu kudu diteruskeun neangan tabib ahli tulangna. Syukur wae Sargun eh silahin geus aya ka hidangan gitu. Terus silahin ge teka jeung sumangat ulah nepikeun kang urang Sargun. Lawe gancang bisa ngawasa jurus nyata ilmu silat tapak nagasaki. Eta bakal hade Sargun. Artinya kemampuan silahin bisa dianalkan bohker kepentingan silahin gitu di kepentingan dewek eh. Amoyong. Sabab si lain ge bisa ngabantu ka dewek. Kahal timeureun ku seling oge Sargun. Kontenun we atuh pangeresa. Kartos kartos pisan. Numawi punten we ngeunaan tekad sareng semangat mah. Abdi mah dugikeun ka ngenoran kitu pangeresa. Punten punten sanes agul pangeresa. Siang wengi keras latihan jurus sareng ngaronjatkeun kekuatan tenaga lapisan. Sakumaha anu diparentahkeun ku pangeresa? Ku abdi dilaksanakeun. Janten punten we ayeuna ge ngajakan ngobrolna. Ulah lahi teuing kitu pangeresa. Punten ya, punten mun saya ulah salah paham. Dewek ngarti memang sakuduna si lain nyarita kawas kitu Sargun euy. Upaya si lain berang penting mangsa ngayakin ke ilmu silat tapak lenggar sakti meh memang kudu ayah hasilna. Apa yang? Kok kayaan ayahnya sering geus bisa ngawasa setengah bagian. Setengah bagian. Ilmu silat tapak lenggar sakti. Kasub geus lumayan cek dewek masal gue. Kalah kuma oge si lain kudu tepikin kabisa ngawasa sampai luna eta ilmu tapak lenggar sakti. Iku ya si intin, budak gilukan itu, ngabejaan.